Wilujeng tepang deui kasadayana mitra dina acara bolu bodor lucu sareng amang. Barade bolu sabarahaan bolu mang bade bolu jang mohon naroskeun sabarahaan teu ical. Ai tadi kita tawarkeun. Ah, kita tawarkeun sote ngarasa reuri we jang mang mah. Eleuh eta aya kitu nasi emangnya. Cik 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 bolu teh bolu naon eta teh? Iya, bolu bodor lucu geura ieu. Ieu geura nyajangnya, ieu urang ngawitan we nya, ieu aya bolu pedit ieu jang. Bolu pedit kumaha? Ieu ieu lalakonna teh. Rengse ngamen dina beuh si koproy biasa ngasong-ngasong wadah mulut duit. Anjog di bagian tukang bus. Bareng ya teh jelema pedit. Ceuk si koproy. Punten Pak, manawi aya citresna bere nya teh. Ceuk jelema pedit teh. Punten jang. Gaya artos alit ditembal di ku si koproy. Wios nu ageng ge puguh eta nu diarep-arep teh. Ceuk jelema pedit. Nya eta nu gede ge eueuh jang. Har. Cenah tadi aya. Nya aya tapi di bank. Bapak mah tara wabang berat jeung pang-pangna mah sieun aya nu nyopet.